Aya saung. Itu jauh saha euy kolot euy. Lumayan jang selawatan di imah euy poe Jumat. Hah? Daek bedogna ah. Tah ning euy aya bedogna euy. Kalah ku aing ah. Wah, sigana mah cau nu entur eta mah euy. Paok ku aing ah. Ah, ku aing tuar ah. Kolot euy. Euy, aing geus geus lila euy, tah sekop-sekop di dieu ieu. Ah, sekop-sekop lah gede. Cau aing make euneuh-euneuhan kitu eta teh. Naon nya euy? Ah, tingali sia ku aing. Ngomong we. Woi, sia kunyu. Nok cau aing. Oh, henteu mang, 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 mang. Wah, moal parele ieu mah euy. Nu diala cau teh nya atuh da geus kolot kieu. Aduh, eta manusa teh belagu karek pauk cau aing. Ah, tuar ku aing ah. Bedogna di euy. Eh, eta aya bedog euy. Wah, tinggalun meureun. Wah. Kebeneran ieu mah euy. Ah, tuar ku aing ah. Goblok teh katinihan aingna. Belagu teh mah yeuh. Nyakal aing teu mawa si Komed. Kayana bawa ka saung ah. Urang sikatan ku aing urang peuyeum. Hayang ah. Capek yuh. Berat nih. Aduh. Ah. Ah, kurang sikatan ah langsung. Tapi euy, kurang minta si Adi we ah. Dina disikatan aing mending keneh nyokot heula karbitna ka imah. Ngara langsung beureum. Eh beureum koneng. Ieu beres disikatan ku si Adi. Karbit urang nepi ka dieu langsung peuyeum heuh ah. Kurang minta si Adi ah. Oh, kebeneran di euy. Naon ieu teh? Pangnyikatankeun cau lah di saung. Urang rek balik heula heueuh nyokot itu, nyokot karbitna ngeras kalian di peuyeum. Kayak aya keur maneh, asak mah dibere. Nya saung itu lin. Heueuh tuh bedogna di ditu tuh nya. Heeh lah. Heeh heeh. Urang balik heula nya. Heeh. Oh, iya mah Haji Mas Duki teh cauna teh. Tuh eling nyikatan cau make ku bedog. Di mana-mana ge nyikat mah ku sikat. Ih. Nah, lah sikat mah. Bedog teh mah aya tadi mah titah ku bedog kan di mana-mana ge da ari nyikat mah ku sikat lain ku bedog atuh. Oh iya nih tah. Pantesan atuh dititah disikat teh da hararideng kieu ning. Haji Mas Duki, Haji Mas Duki nyikat make bedog atuh pugu moal bersih ari kitu mah. Ah, syukur ke bae. Aing kakeun geus rada bersih kieu ieu cau euy. Euy, geus aya. Ih, naon ieu teh? Nah, maneh make disikatan ku sikat. Pan tadi ge meureun dititah disikat. Ah. Sikat. Ieu mah. Pan tadi ge dititahna ku bedog lain ku sikat, nah make ku sikat. Ah. Udah di mana-mana ge disikat mah ku sikat atuh Haji Mas Maksud aing teh sikatan teh kitu tah ku bedog sisiran di ieu hiji, ieu hiji gitu lain disikat make sikat. Ieu mah teu pareng geus ah itu ini tidak geus ku aing ku aing. Awas. Ini tuh. Ini. Huh. Ieu mah geus sih make sunlight atuh sekalian disabunan ngarah bersih. Hah, lieur pisan ieu mah ieu.